geuningan kabeneran euy. Ih, goblok sia. Amprok di dieu. Naon sia? Ih, uing isuk teh ka imah ece. Ka imah aing. Heuh. Geuning eueuh. Aing na. Imahna? Goblok. Bisa ka imah aing keong kan. Naon sia ka imah aing? Ih, uing nek minjem beas ce. Minjem beas. Heeh. Sia can dahar gitu. Kan urang ceung aya 2 poe mah ce. Oh, sia can dahar 2 poe. Heeh. Aing tilu komo. Ari gini kalau lilaan kena euceu can daharna. Aduh, aing bisa aing bulog beureum goblok. Tikotik kodok-kodok minjem beas. Oh, ceu urang duh kuat kalaparan kieu ceu. Kalaparan awak teh gede bagong. Kalaparan batu awak leutik hulu galede goblok. Kalaparan. Aduh, aing emang eceuna ka mana? Eta aing tes ngagebahkeun eta teh gandeng suara sapi. Naon si eta? Goblok. Lain mah. Tongeret beureun, ah tongeret. Oh, tongeret. Tongeret. Juga teh. Juga teh suara sapi. Sapi kan sapi na gede kumaha coba. Aduh. Koe koe teh hayang nyahayang nyala rusuk meureunnan barandeng wae. Lain susu wantu ke ece. Atuh loba ember atuh meureunnan. Bisa mah susu aing ada 8 meureunnan. Susu anjing. 8 susuna. Ayeuna ya cerik mere mah ka ua ka urang. Naon? Beas. Beas. Heeh. Aya di imah. Aya. Heeh. Ari mana eueuh kudu ka mana? Kayaknya asal maghrib ge balik sorangan. Ulin. Ulin heula kitu imahna. Imah togan wae. Aing mah geus barang-barang ge eueuh nungguan heula. Aya teh bang tilu mata mah aya. Tilu mata? Heeh, tilu beas. Emang aya beas tilu mata? Tilu sikit, tilu gini. Aduh, aing ah. Nu kumaha beunah cenah. Aing kasih Roma lah ya perlu. Eh perlu. Heeh. Nek kade diujang minjem sarua. Aing ah. Teh minjem imah. Kan aing ngomong goblok. Oh nya. Oh bener. Saya nyaho asa tau ah. Heuh, ke urang atuh nya. Jauh ka imah. Heeh. Pas sore geus poek. Geus poek. Main balik. Heuh nama aing ah. Aduh, alah ampun teuing. Deh, goblok teh. Mait di anan ah. Cedok di dia lenan ngeser aing ngorek liwat. Milu goblok. Kuntitan. Ya. Rayuanmu membawa aku ke surga, tetapi tipuanmu membawaku ke neraka. Sebenarnya aku sangat butuh cinta, tapi ku takut, takut diperkosa, diperkosa. Kata-kata yang indah bermutiara berhamburan. Geus datang deui wae ya Allah, geus datang deui wae ya Allah. Kudu babacaan naon atuh sangka nini-nini ieu teh datang wae. Tadi isuk geus datang, geus diusir. Ayeuna burit jol deui, jol deui, jolece, jolece, jolece. Mi bosen. Eh naon? Ba. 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 Geulis teh kikituan teh jebul tarojol di dapur batur. Jiga nu tos rek nyopet wae. Aing di jero tanus ya kabur. Monya atuh ti payun ti ditu atuh ti gerbang atuh itu aya gerbang beusi pan di hareup. Sorolokeun. Sorolokeun. Ya heueuh. Ah meni jol sorolokeun ka mana pagar bosi cenah. Hanya ka mana we eta mah hayangna ah. Setang motor pagar bosi. Nya bebeja mah ka batur mah nya gerbang beusi we bebeja mah. Jol ti dapur, jol ti tukang tas naon? Tas be. Tas be. Ol. Ka mana deui wae? Ah meni. Tong dikitu-kitu atuh eta teh balong anyar. Tiga nu hayang dikecemplungkeun, cemplungkeun ka aing. Kamari ka mana aing? Kamari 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 ka mana ah? Jarang di imah ayeuna mah. Hanya jarang arek naon da paling oge datangna teh uceu menta beas, menta deungeun sangu, ngenta naon, ngenta naon, paribasa ngenta we jeung ngenta. wae. Nih, eueuh kabosen ngenta teh aneh da aing. Saya ka mana wae dong? Hah, teu ka mana-mana? Kuku oge rek ka mana eta ayeuna? Di diuk atuh diuk. Diuk di mana di? Oh, eta di dinya kursi, eta teh kursi. Kursi. Sok diuk di dinya. Ah, nih, pusingkeun asa geus aya nih. Ya kursi ya. Eta teh kursi. Di dia tuh tah. Di dia. Itu teh korset. Tuh alus tuh tingali kursi ge aya tuh. Amun ece lapar sok tinggal di alaan eta supana. Ieu teh daki pengpelangan itu. Yang pelangan ece. Didinya mah labu dah hayang teh labu, hayang teh labu ya Allah, hayang teh labu Gusti aing rek surat. Saya teu nanya orang tas di mana, Rom? Teu hayang nanya nage paling ge tas naon atuh di dapur batur. Orang tas di Jakarta, Rom. Maknya bebongetan kos ece tas di kota. Ye, teu nyaho mah. Eh kan di imah nyegat mobil bos. Jurus eta teh jurusan Subrang. Subang. Ka Subang. Heeh. Ditu ka kebun rambutan. Ah, kampung, kampung, kampung rambutan. Heeh. Itu kan liwat tuh lah ka Bekasi. Bekasi, Bekasi, kawas ece ta bekas. Ah. Oh, ka Bekasi. Heeh. Ka Purwakarta lah, ka Purwakarta. Purwakarta, Purwakarta, Karta, Karta, Karta. Oh, itu ka Jakarta kan itu ka Gorogol, Gorogol kan saya tuh Gorogol. Gorogol jangan tuh cek goblok. Oh, nyaho, lamun ngadahar buah geuning sok aya buah gorogol. Gorogol eta mah tuh. Kan gorogol. Oh, nyaho, tah lamun urang di penjara teh pan teh sok digorogol ku polisi. Di urang eta mah goblok. Lah mun tas di Jakarta mun jiga nu heueuh paling ge tas liwat aya kacang kareng adinya. Hah? Kacang kareng liwat. Oh, ngeunah meureunna. Kacang kareng. Ngeunah meureun. Nu tengen mah kacang kerem. Cangkareng mah pan anu sok di eta teh dikolek bareng jeung cau cangkareng. Cangkaleng eta mah. Nu sok dikolek mah. Meni maaf atuh meni marah-marah wae meni abong geus di kota. Tas naon bari kage di kota, nyapir, paling ge nyapir. Ah, kasihan ah, paling oge kos itu. Teu nyaho japir cenah gawe. Ah, nyare aing mah gawekeun ini goreng patut, gembrot hidung hirup. Ye. Ni kadenge. Meni borona lalaunan ngomongna. Gawe aing kalau datang teh kan menerima lowong. Lowongan. Menerima lalowong. Tahun gorong-gorong aing. Suka teh aing digawe di gorong-gorong. Sok nare ditepikeun aing lowongan. Nanda teh kahujanan, lowong kahupus, kahupus. Oh, jadi menerima lowong. Aing kadinya teh aing teh kadinya mamawa selebel. Hah? Mama enon teh. Mamawa selebel. Deket teh. Nasi amplop. Heeh, eta. Meni jauh selebel. Lamaran meureun. Heeh, lamaran. Heeh, terus? Bekeun ka Sarkam. Ge, Sarpam, Sarsam, Parsantam, Sarpam. Heeh, satam geuningan aya satam di dinya duaan, digorong geuningan aya. Sabtam. Eh, satpam. Heeh, satam, aya satam duaan. Emang digawe di mana? Mun ditong ngajak ka uing. Di Berandara. Hah? Berandara. Di Berandara. Bandara. Ah, di Bandara pergi parkir kapal. Batur mah bandara teh dicoel, dicoel jeung sambel, sambel goang. Yuk. Betul selong, sama goblok. Geus soalnya mah lain bandara tuh. Nah sih. Ban serep. Sampai diakan ku ece. Batur mah bandara ya. Eta kan mere selebel nya kadinya teh nya. Mere lamaran. Oh, lamaran. Meni jauh atuh tong jauh teuing pan jadi mikir uing teh. Ah. Ya, mere keur tah lamaran selebel. Lamaran. Ka satam. Aya satam di dinya. Heeh, terus? Nggak ada lowongan. Sia nipu cai teh. Heeh. Aing nempona barita. Mana cina berita nu eta aku bae tanya ayo kertas. Heeh. Geus minyak ngelulu. Koran. Oh, koran. Heeh. Teh cenah aya lowongan di aing ka dieu jauh-jauh. Heeh. Tempo atuh tauna atuh cenah. 10 tahun yang lalu. 2000. Terus kumaha? 2010. Tahun 2010. Heeh. Nah, terus? Weh aku atuh selapun hiji selapkeun. Kumaha nyelapkeunana cek gede kitu cenah. Goblok. Ngahinun sia ka aing. Ngahina lain. Ngahinun goblok cek teh sia. Betul. Nya euceu deui meuni sok tuh nyadar awak tuh main selap-selapkeun wae rek kumaha nyelapkeunana. Wah, supaya diterima ya kumaha ya. Oh. Ku aing dikoyo we. Naon dikoyo? Eta dikoyo ditambah mah. Dikoyo mah. Heeh. Cek teh beuki teh ngap-ngapan nya cek. Heeh, heeh. Untuk au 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 gitu. Sing horeng pentunganana we. Can dibuka Teu boga rarasa. Heeh. Paingan cai teh geuningan kos kieu cek teh. Tuas. Ya teh mah. Pengen notu kana lak-lakan cek. Eh terus kumaha? Wong tuh aduh eta we. Kumaha aing rek asup. Heeh, dipaksa lah pokona mah. Paksa pokona aing kudu asup ieu. Heeh, terus? Gawe cek teh. Heeh. Sia lamun teu gawe tanggung jawab tuh sia sabulan sakali ka aing ngiriman. Cek mah oh, tanggung jawab. Nah, duit cek dulu lain baraya lain. Majikan lain. Wah mungkin teu. Mungkin tuh kau tanggung jawab sabulan sakali ngiriman. Eh, terus gara-gara eta jadi ditarima. Tarima. Oh, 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 oh. Kolomo nepi ka ieu teh carepel kan. Gibran. Diem, em. Aing kesarai saca. Kekemu kemu kemu kemu. Dilepehkeun. Kana ringkuk deket pos. Dua ada aing asup eh. Terus jadinya euceu digawe di dinya. Gawe aing di Rambandara. Bagian naon? Bagian pengawas. Allah. Ye, teu nyaho sama. Pernah aing nyupiran diajar. Nyupiran naon? Kapal. Allah. Kan si Garok rak setirna teh. Eta jadi silot. Hah? Jadi silot. Oh, setajam silot. Oh, apa supir kapal mah silot teh yang ngaranna? Heeh. Hah, oh, bisa euceu. Oh, pan cenah mereka topi hidung teh nya, topi hidung, baju bodas. Oh, apaan euceu mah padahal mah teu kudu make topi hidung, pan beungeut ge geus hidung. Itu make topi harita. Oh, topi eta topi silotna. Emang wanita bisa? Bisa. Oh. Jadi wilot. Enggak jadi malot. Jadi wanita pilot. Oh, wanita pilot. Terus kumaha? Oh, cenah tolong bawa ya kapal ini cenah. Heeh. Ke ini cenah ke Surabaya. Oh, oh, di Jakarta. Pokona ieu mah test drive weh. Eh Oh, nonton. Indrayan, meureun Indrayan. Lain anu memeh digawe teh kan sok aya pelatihan heula test drive. Training. Oh, oh training. Ye, makanya yung test drive, test drive. Bah, training. Oh, Training. Oh, trainingnya Indrayan meureunnan, Oh, Cok. oh, pakai baju bodas. Oh, oh. Teh. Oh, oh. Talian di dieu. Oh, oh. Di talian. Makanya naon? Itu meureunnan pae di talian ka. Aing kumaha nyupiranana goblok. Aing teh. Kedasi, menurut kedasi teh. Oh, ku dasi. Aing ka talian leungeun jeung dasi. Terus kieu. Lempang teh aing teh tiga unyi ya. Terus kumaha deui? Wah, supir cenah ka mana ini? Ka Surabaya. Hayu naik gitu. Bisa tuh, bisa gitu. Drop. Aing we aing tah. Maju. Maju, Naik. naik, Heeh. mundur deui gitu. Geuring. Eta posna ketinggalan. Lain kabayangnya lamun ece meureunan ece nyetiran kapal heeh. Heeh. Nyupiran kapal kan ece diharap ya. Heeh. Kata posisi kapal merung tuh nonggeng gitu mah Cek. Nyekelan mun anteng kapal. Aing porti dungsu kapalna kuna naon. Moal aya atuh pilot segede walabdolin kos kieu ah meuni. Wah, doli. Oh saking ku gede gitu. Ayo moal aya sok coba oge. Segede Yasin. Goblok. Ya. Ayo terus eta kumaha geus bisa jadi lulus meureun jadi. Nah, lulus jadi sinah kan jadi pengawas, aing sina nyupiran heula airline heula. Oh, oh, oh. Kan batu mah anu nepi di, ka Surabaya. di Garuda Airline digawe Oh, teh oh, oh. anu di non teh Di eta batik. Batik Airline. Oh, oh, terus di Lion. Di Lion Airline Oh, batu oh. mah. Oh, oh, ayo ece di Di Lakbet, Lakbet. Lakbet Airline. Emang aya Lakbet Airline? Lah ti kieu apa lagi? Cek kieu. Apa leutik? Aing mah Ayo ece asupna kumaha? Kapan asup ka aing? Aing ka Surabaya teh kieu we. Aing Ditanggeui. Ditanggeui aing ka Surabaya teh. Tes drive. Aduh, aing mah lolos. Lolos, caritana teh. lolos aing Jadi teh. pengawas. Jadi pengawas Oh, aing. terus Tugasna teh. Tugasna Di suar siar. Suar siar, suar siar, siar nyaho teu? Suar siar teh naon? Suar siar bangunan luhur kitu deui teh juga aya sayang kos sayang manuk teh teh nangtung di dinya. Suar siar. Mercusuar meureun. Wah, eta kos kitu, aing teu nyongarana. Suar siar, suar siar. Suar siar. Suar siar mah teteh bahasana kasar teuing, ulah sok suar siar teuing atuh. Oh, suai suai suai. Suai suai gini. Ayo suai suai. Neangan liang di suai suai. Eh, itu liang kabeh. Saya liang. Lain eta Ucu gaulnya bisa jadi pengawas, gajina gede meureunna. Gede gajina. Eta nyatetkeun meureun Ucu teh, asal aya ke kapal datang catetkeun kitu. Lain. Akan jadi pengawas ho. Lain kitu eta mah capek. Ai kumaha tuh? Enggak salah kapal mangkat. Awas ya aing. Awas ya jadi pengawas. Ah, purah ngawas-ngawaskeun. Heeh, salah kapal turun. Awas ya, awas goblok. Oh, kapal teh dicarekan kabeh. Carekan. Itu ke konektur-konekturna ku aing carekan. Saya nyot teu konek. Gini aya konekturan. Ayo konektur awewe. Konektur awewe. Heeh. Pramugari. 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 Becus ge ngomong teu. Ah, eta pan kenek awewe. Pan mun di bus mah kenek lalakina goblok, di bus mah di kapal mah kenek awewe teteh cenah. Lain kendek atuh, eta mah ngaranna pramugari atuh. Ke tukang sangu, tukang sangu. Heuh, anu sok nyuguhan. Ke tukang sangu. Ih, pramugari. Heuh, sangu. Ih, pramugari eta teh. Heeh. Meni lain ngajakan Kak Rob. Terus ayeuna kunaon balik eta? Enggak, sih langsung aing geus lah cenah kitu mah cenah da Ucu mah geus bisa cenah digawaskeun kapal. Heeh. Dia cenah sertifikatna beusi rek ngalamar deui cenah. Oh, dibere paklaring. Paklaring. Allah. Paklaring cokot ku Pak Udin. Geuning. Da eta cek Pak Udin teh paklaring anak urang cenah. Oh, paklaring teh eta paragi. Surat. Surat gitu Surat, teh. tah. Surat keterangan. Oh, keterangan tidak mampu geuning. SKTM. Di desa atuh eta mah bijilna. Ieu mah ti eta di Paklaring ti mana emang? Darang. Hah? Ke mana? Di bandara. Bandara. Eh, sok aya pan luhurna teh kitu PT na naon Wah, di gitu. dieu PT aya, PT na. PT na aya. PT naon? Sumber Waras. Sumber Waras. Heeh. Cap nage dicap di handap nage. Oh, Sumber Waras. Terus Orang tadi- ini sudah lulus ODGJ. Ye, Ece nyaho teu ODGJ? Pangkat lain. Yeh, ya Allah Ece, lain pangkat eta teh ODGJ. Oh, Orang dalam gangguan jiwa eta teh sarojeng Ece teh gelo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cek ustaz nu gelo mah mun maot langsung ka surga teu di sabelah. Mending maot ayeuna cek, cek uing mah. Hah? Mending maot ayeuna. Kurup ngantri keneh. Ngantri keneh. Oh, oh. Nungguan eta dipanggil. Lain masalah dipanggil. Naon sih? Eh, sia kemana-mana tara? Tara. Ya, mending sia we siapa tara kemana-mana ieu. Aing mah kan loba keneh pagawean. Sia daripada ka jero di imah teh kemana-mana. Mending ka ditu sia. Ah, uing di imah wae ge ojo nyampurkeun wae ka dieu. Sagala ngomongkeun tas digawe di bandara, sagala ngomongkeun jadi pengawas. Oh, sok mamanas we mamanas pagaweanana teh marukna uing dek panas. Oh, aing mah dagang pernah, aing mah dagang ge. Dagang naon? Dagang manggu aing. Dagang manggu. Oh, oh. Di mana? Oh, di pasar mah di leuweung goblok asa nu meuli dagang Payu, manggu. payu eta teh manggu. Bonteng nu payuna. Ari teh dagangna manggu. Manggu. Eh, nu payu? Bonteng. Batur meureunna nu payu. Ece mah teu payu. Payu. Naonna? Aing. Teh aya mangguan. Ya, Cek. Atuh ajakan lah uing lah gawe lah. Di mana? Engke urang neangan lowong lah. Ka Jakarta. Oke, aya neangan lowong. Lowongan. Nah, lowong bang gitu. Panyang geus ayeuna mah kieu we, Ece balik. Heeh. Neangan lowong. Heeh. Tangke mun geus aya lowong, Heeh. balik deui ka uing. Terus Bejaan. Mun ulah ditutup lowong nah kitu nya. Ulah ditutup, ulah waka ditutup saencan Rom jeung Ece mangkat ka ditu. Pokokna mah urang hayang gawe weh. Hayang gawe we nu penting mah Cek. Sok nyogok-nyogok dah tuh. Nu penting mah ieu, nu penting mah. Nah, nu penting. Lilinian goblok. Setruk beres sama setruk ringan penting mah. Iya. Ah, kasihan. Ah. Aing mah jiga leungeun sih mah. Geura balik lah mah. Heuh. Geura balik. Pokokna mah aya lowongan ulangan ge sok lah penting gawe. Gawe nu penting mah. Nyogok kajen. Kajen. Sa awing geus sayagi. Aya. Keur nyogokna. Aya. Beres gitu mah. Nu disogokna Ece. Geus tong loba marah, jangan marah-marah, ayeuna mah geura neangan lowong. Saker lu. Minum nenek Osep. Pokoknya ayo lu minum nenek Osep. Oh, nenek piah cak adinya. Oh, riweuh. Jelema eta ge ah. Ih, musingkeun.